Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab Jurumiyah barina ngalap barokah kalawan nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu mapari nikmat agung ieu Allah di dunia jeung di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu mapari nikmat alit ieu Allah di akhirat wungkul. Al-kalamu ari kalam sisnya huwa ieu kalam eta al-labdu lapad al-murakabu anu kasusun-susun al-mufidu anu mere paedah bil wada'i kalawan wado bahasa Arab. Baca lagu. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Jurumiyah barana ngalap barokah kalawan nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu mapari nikmat agung ieu Allah di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu mapari nikmat alit ieu Allah di akhirat unggul. Al-kalamu ari kalam huwa ieu kalam eta labdan lapad eta alabdu lapad al-murakabu anu kasusun-susun al-mufidu anu mere faedah bil wad'i kalawan wado bahasa Arab. Nah, teliti. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Jurumiyah bari ngalap barokah kalawan nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu mapari nikmat agung ieu Allah di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu mapari nikmat alit ieu Allah di akhirat tungkul. Al-kalamu ari kalam huwa ieu kalam eta al-labdu lapad al-murakabu anu kasusun-susun al-mufidu anu mere faedah bil wad'i kalawan wado bahasa Arab. Jawa nabi. Bismillahi ngawiti ingsun ing ngaos kitab Jurumiyah hale ngalap barokah kalawan nyebut asmane Allah. Jika Bismillahi ngawiti ingsun ing ngaos kitab Jurumiyah hale ngalap barokah kalawan nyebut asmane Allah. Telegeus. Bismillahi ngawiti ingsun ingaos kitab Jurumiyah hale ngalap barokah kalawan nyebut asmane Allah. Waalaikumsalam. Sugante. Ini. Sifate Allah Ar-Rahmani kang mapari nikmat gede iku Allah ing dalam dunya lan akhirat. Cikan tulis. Sifate Allah Ar-Rahmani kang mapari nikmat gede iku Allah ing dalam dunia lan akhirat. teliti. Sifate Allah Ar-Rahmani Kang mapari nikmat gede iku Allah di dunia. ing dalam
Sipate Allah Ar-Rahimi kang maparin nikmat cilik iku Allah ing dalem akhirat bloko. Cekan Gus. Sipate Allah Ar-Rahimi kang maparin nikmat cilik iku Allah ing dalem akhirat bloko. Teliti. Sipate Allah Ar-Rahimi kang maparin nikmat cilik iku Allah ing dalam akhirat bloko. Sorangan Gus. Jawa. Bismillahi ngawiti ingsun ing ngaos kitab ilmiah hale ngalap barokah kalawan nyebut asmanya Allah. Sipate Allah Ar-Rahmani kang maparin nikmat gede iku Allah ing dalem dunya lan akhirat. Sipate Allah Ar-Rahimi kang maparin nikmat cilik iku Allah ing dalam akhirat bloko. Teliti. Biar aku. Bismillahi ngawiti ingsun ing nyebut Ing ngaos oh kitab ing ngaos kitab Jurumiyah kalawan hale Oh, ngalap barokah. hale ngalap barokah kalawan nyebut asmane Allah. Sipate Allah Ar-Rahmani kang maparin nikmat gede iku Allah ing dalam dunya lan akhirat. Sipate Allah Ar-Rahimi kang maparin nikmat cilik iku Allah ing dalam akhirat bloko. Yang bagi likuli syari'in pipandin ayatakallama ala mabadil asroh. Penting kersakur jalma anu tumandang dina hijipan ilmu kudu ngabahas kumabade anu 10 liyakuna ala basyirotin pitolibihi supaya eta jalma waspada tur bener-bener dina ngahasilkeun eta ilmu. Tanu dibahas dina kitab Jurumiyah ilmu naon Gus? Ilmu anu dibahas dina kitab Jurumiyah ilmu naon ta? Ilmu alat. Bahasa sejen tina ilmu alat. Nahu. Ilmu nahu gitu. Ari mabade anu 10 teh nu kahiji had. Kudu katalar. Nu kahiji had. Nu kadua maudu. Nu katilu samroh. Nu kaopat padlu. Nu kalima nisbat. Nu kagenep wade. Katujuh istimdad. Kadalapan ismun. Kasalapan hukmun. Kasapuluh masail. Koidahan Gus cikan Gus lah. Dan kudu katalar. Innama badi kulli fanin asroh cikan Gus. Innama badi kulli fanin asroh. Innama badi Kulli panin asroh. kulli panin asroh. Al-haddu wal maudu summa samroh. Al-haddu Wal maudu wal
summa samroh. summa samroh. Sabalik lagi. Inama badi kulli fanin asroh. Innama badi kulli pamin asroh. Al haddu wal maudu'u summa samroh. Al hadu wal maudu'u summa samroh. Jika fik. Inama badi kulli fanin asroh. Innama kulli Inama badi kulli fanin asroh. innama badi kulli panin asroh. Al haddu wal maudu'u summa samroh. Al hadu wal modu summa Al haddu wal maudu'u summa samroh. al hadu wal modu summa samroh. Wa padluhu wa nisbatun wal wadi'u. Cikan guys. Wa padluhu wa nisbatun wal wadi'u. Wa fadluhu wa nisbatun wal Wadi'u. wadi'u. Wal ismul istimdadul hukmu syari'u. Wal ismul istimdadul hukmu syari'u. Wal ismul istimdadu hukmu syari'u. Wal ismul istimdadu hukmul syari'u. Sabalik nih gue. Wa padluhu wa nisbatun wal wadi'u. Wa fadluhu wa nisbatun wal wadi'u. Wal ismul istimdadu hukmu syari'u. Wal ismul istimdadu Musyari'u. hukmul syari'u. Tulifi. Wa padluhu wa nisbatun wal wadi'u. Wa fadluhu wa nisbatun Wal wadi'u. wal wadi'u. Wal ismul istimdadu hukmu syari'u. Wa Wal ismul istimdadu. wal ismul Wal ismul istimdadu. wal ismul was Masa Allah. Wal ismul istimdadu hukmu syari'u. wal ismu Wal ismul istimdadu hukmu syari'u. wal ismul Istimdaduhu istimdaduhu musyari. musarihu Oh, musarihu. terus. Masailun wal ba'du bil ba'di kafa. Masailun wal ba'du bil ba'di kafa. Kan Gus. Masa ilun Wal wal ba'du bil ba'di katafa. bil ba'di Ba'di tapa bil ba'di katafa. bil masa ilun Wal ba'du bil ba'di katafa. masa ilun wal ba'du bil ba'di tapa. Wa man darol jami'a haza syarofa. Wa man darol jami'a haza syarofa. Wa mandarul jami'a hada sarofa. Terlipik. Kacau. Masailun wal ba'du bil ba'di katafa. Masailun wal Ba'du bil ba'di katafa.
sarofa wal ba'du bil ba'di ba'di tafa wa mandarol jami'a haza sarofa wa man daro jami'aha za sarofa jasarofa. gitu. Tapi mabade asroh lobana sabaraha Gus? 10. Nalika jalema ngaji kana hijipan ilmu maka kudu nyaritakeun kana mabade asroh anu lobana sabaraha pik? 10. Nu kahiji naon pik? Mabade Inna mabadi kulli fanin asroh al haddu wal maudu summa samroh. Berarti nu kahiji had hadna ilmu nahu teh ilmun biqawaida yuqrabu biha ahkamul kalimatil albiyah minal iqrab wal bina wa mayat ba'uhuma min syurutin nawasih wa hadbul aid. Jadi hiji ilmu anu bangsa qawaid anu bisa nganyahokeun kana pirang-pirang hukum kalimah. Hukum kalimah pembahasan Arab tina i'rab, tina mabni, jeung sakalana tina nawasih, syarat nawasih, terusanan ngabuang aid. Oke, teman abogna. Nu kadua naon Gus? Nu kahiji had, nu kadua Maudu. nu katilu Gus. Samroh. Nu kaopat we. Wa fadluhu wa nisbatun wal wadi'u. wade bade Wa fadluhu wa nisbatun wal wadi'u. nisbat Wa fadluhu wa nisbatun wal wadi'u. padlu Fadlu. Nu kalima pi nisbat nu kagenep wa fadluhu wa nisbatun wal wadi'u. Berarti nu kagenep naon ta? wal badi Wow. wado Izin fa'il wade wadi. wadi Wal ismul istimdadu hukumu syari'u. Berarti wade nomor kasabaraha pi? wade Nu kahiji Gus. Had. Nu kadua, Maudu. nu katilu Sari. summa samroh. Samroh. Nu kaopat Opat. fadluhu wa nisbatun wal wadi'u. Nu kaopat Padlu. nu kalima, Nisbat. nu kagenep, Wade. nu katujuh pi wal ismul istimdadu hukumu syari'u. Berarti nu katujuh. istimdad Nah, istimdad dan istimdad banyak balik deui cikan Gus. Nu kahiji Gus, Had. nu kadua, Maudu. nu katilu, Samroh. nu kaopat Padlu. nu kalima Nisbat. kagenep Wade. katujuh wal ismul istimdadu hukmu syari'u. Ismul. Istimdad. Ismu Ismu. nu kadalapan Gus, Istimdad. nu kasalapan wal ismul istimdadu hukmu syari'u. Berarti nu kasalapan Hukmu. nu kasapuluh wi masailun. masailun Nah gitu. Berarti mabade asroh teh nu kahiji Gus, Had. nu kadua, Maudu.
katilu, samroh, kaopat, padlu, kalima, nis, nisbat, kagenep, wade, katujuh, ismu, kadalapan, istimdad, kasalapan, hukmu, kasapuluh. masail, Nah gitu cukup. Masa iya ngopi kadinya pamenggeranana botol lah pamenggeranana. Jadi ngaran wade teh jalma anu nulis karena kitab nahu eta teh Abu Aswad Ad-Du'ali. Jadi pangheulana nulis karena ilmu nahu teh Abu Aswad ngaranna Ad-Du'ali. Dasarna Abu Aswad nulis karena nahu bi amri Sayyidina Ali, parentah ti Sayyidina Ali. Teangan riwayatna dina kitab Jurumiyah, duka Jurumiyah naon tah aya riwayatna. Waktu Abu Aswad keur ngobrol jeung nu jadi budak awewena hiji dina tengah peuting, dina hiji peuting. Pokona wadina ilmu nahu teh Abu Aswad Ad-Du'ali. Cikan Gus wadi ilmu nahu Gus. Saha Gus? Abu Aswad Ad-Du'ali. Cikan bisa Abu Aswad Ad-Du'ali. lah gitu. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Jurumiyah Imam Al-Jurumi. Barina ngalap barokah kalawan nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu mapari nikmat agung ieu Allah di dunia jeung di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu mapari nikmat alit ieu Allah di akhirat wungkul. Tak penting kerjalma nutumandang dina hiji pan ilmu. Tacek tadi Jurumiyah pan ilmu naon fi. Nahu. Nalika hiji jalma tumandang kana hiji pan ilmu, maka penting keur eta jalma ngabahas bismillah ku pan ilmu anu rek diaji, anu keur diaji. Berarti bismillah kudu dibahas ku pan ilmu naon fi. Ilmu nahu. Ah gitu. Pangna musonib ngamimitian kitabna kulapan bismillah, kulapan basmalah. Kunaon pi sababna? Pangna musonib ngamimitian ieu kitab kulapan basmalah. Kunaon tah? Iktidaan bil kitab bil ajij. Kulantaran Kulantaran rek ngamimitian. turut Kulantaran turut karena karena kitab Al-Qur'an. hiji iktidaan bil kitab bil ajij turut karena kitab Quran. Nu kadua Gus, ngamalkeun ngamalkeun kana kana hadis. hadis. Kumaha hadisna Gus? Kullu amrin Kullu amrin dibalin la yubda'u bi bismillah la yubda'u bihi bi bismillahirrahmanirrahim wa huwa abtar. gitu. Artina Gus, Sakur perkara anu alus anu teu dimimitian ku bismillah maka saeutik barokahna. nah gitu.
tak berarti bismillah gitu lapat basmalah kulantaran nu ek diajina ilmu nahu maka kudu dibahas ku ilmu naon pi nahu cikan pi bismillah bahas ku ilmu nahu di harfu jarin ismi majrurun biha ismi majrur majrurun biha wa alamatu jarrihi kasratun dohiratun fi akhirihi li annahu ismul mufradi gitu al munsarifi. lamun bismillah dibahas ku ilmu nahu jadi hubungan antara bismillah jeung ilmu nahu teh aya 5 bahasan nu kahiji ngabahas bana lapad bismi nu kadua ngabahas idopatna ismi kana lapad Allah nu katilu ngabahas lapad ar-Rahman kaopat ngabahas lapad ar-Rahim nu kalima ngabahas muta'alaqna lapad ba. Tata baru cokot saeuti bismi tarkib naon Gus jar majrur rupana harap jar bi rupana majrur ismi harap jar lobana sabaraha pi Salapan hiji min ila an ala fi ruba ba kap lam ismi JR tuh pi jr alamat JR na kasroh pangna ismi di alamatan JR ku kasroh sabab isim mufrad namun sorry ismillahi tarkib naon Gus mudok ileh rupana mudok ismi rupana mudok ileh Allahi syaratna mudok Gus kudu sepi tina ta'rif sareng tanwin syaratna mudok ileh kudu milih-milih antara ta'rif sareng tanwin ismi sepi teu tina ta'rif jeung tanwin pi sepi ya lamun aya ta'rif buang mun aya tanwin buang mun aya nun ciri i'rab buang sababna kalimah rek idopat Allahi naon nu kapilih fi alif lam nyaeta ta'rif atawa tanwin ta'rif naon nu kapilih dina ta'rif alif lam ari isim ma'rifat sabaraha hiji fi genep hiji isim domir dua isim isyarah tilu alif lam opat isim alam lima isim mausul genep idopat kana salah sahijina anu 5 ar-Rahmani tarkib naon Gus maaf manutna Allahi ar-Rahimi tarkib naon fi naatan manutna Allahi berarti lapad Allah dina lapad bismillah ngabogaan sabaraha naat Gus dua hiji ar-Rahman dua ar-Rahim gitu al kalamu ari kalam huwa ieu kalam eta al labdu lapad
al murakabu anu kasusun-susun, al mufidu anu mere paedah bil wadai kalawan wado bahasa Arab. Taya nincak karena permasalahan kahiji nyaeta bab kalam. Baca heula pik logat lafik. Al-kalam al-kalamu ari kalam huwa ieu kalam eta al-lafdu lapad al-murakabu anu kasusun-susun al-mufidu anu mere paedah bil wadi kalawan wado bahasa Arab. Tuluy. Al-kalamu ari kalam huwa ieu kalam eta al-lafdu lapad al-murakabu anu kasusun-susun al-mufidu anu mere paedah bil wadi kalawan wado bahasa Arab. Ta ari kalam teh itu hiji loba. Aya kalam cek usul, aya kalam cek mutakalim, aya kalam cek lugot, aya kalam cek istilah loba. Nganu dibahas di dieu kalam cek ilmu nahwu. Ngaran kalam cek ilmu nahwu teh kumaha we? Lapad anu kasusun-susun anu mere paedah kalawan wade bahasa Arab. Berarti takrif kalam ma ijtama apihi kuyudul arba'ah. Jika ngaran kalam Perkara anu kumpul dina eta kalam eta perkara dina eta perkara pirang-pirang kayid anu opat hiji lapad dua murokab tilu mufid opat. wado. Jika geus ngaran kalam cek ilmu nahwu ma ijtama'a Fihi kuyudul arba'ah. artina Perkara anu kumpul dina eta perkara pirang-pirang kayid anu opat hiji lapad dua murokab tilu mufid opat wado. gitu. Nah, al-kalamu ini membahas kalam. Ngaran kalam teh ma ijtama'a bihi kuyudul arba'ah. Kalam teh ma ijtama'a bihi kuyudul arba'ah. Perkara anu kumpul dina eta perkara pirang-pirang kayid anu opat. Ieu kalam cek ilmu nahwu. Tarupana kayid nu opat nu kahiji pilih Lapad nu kadua murokab murokab nu katilu mufid nu kaopat wado. wado. Berarti ngaran kalam teh ma ijtama'a fihi kuyudul arba'ah. Perkara anu kumpul dina eta perkara pirang-pirang kayid anu opat.
nyaeta lapad murakkab mufid wado. Ngaran lapad Gus Suara anu ngurung kana sawarehna huruf hijaiyah. berarti ngaran lapad teh as-sautul mustamilu. As-sautul mustamilu ala ba'dil hurufil hijaiyah. As-sautul mustamilu ala ba'di hurufil hijaiyah. Ala ba'dil hurufi hijaiyah. Sora anu ngurung kana sawareh huruf hijaiyah eta lapad. Contoh seperti Zaidun. Ta ieu Zaidun disebut lapad. Pangna Zaidun disebut lapad sabab lapad Zaidun ngurung kana sawareh huruf hijaiyah. Nyaeta aya zai, aya ya, aya dal gitu. Berarti ngaran lapad Bi. Suara anu ngurung kana sawareh huruf hijaiyah. Contoh lapad. Zaidun. Pangna Zaidun disebut lapad kunaon Bi? Sabab kasusun suara anu ngurung kana sawareh huruf hijaiyah. Dina Zaidun huruf hijaiyahna naon wae? Zai, ya, sareng dal. Contohan deui Gus lapad Gus. Bakrun. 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 Iya bakrun lapad lain Gus. Lapad Pangna bakrun lapad. sabab aya suara anu ngurung kana sawareh huruf hijaiyah. Naon tah huruf hijaiyahna Gus? Ba, kaf, ro. Nah gitu. Eta ngaran lapad. Berarti lapad teh as-sautul mustamilu ala ba'dil hurufil hijaiyah. Sora anu ngurung kana sawareh huruf hijaiyah. Seperti contoh Zaidun atawa bakrun atawa babun. Naon wae nu penting ngurung kana sawareh huruf hijaiyah. Ta eta disebut lapad. Nu kadua murakkab. Ngaran murakkab mata rokaba min kalimata ini pak aksaro. Murakkab mata rokaba min kalimata ini pak aksaro. Hartina perkara anu kasusun tina dua kalimah atawa leuwih ti dua kalimah. Contoh Zaidun ari Zaid eta ko imun anu nangtung. Ta ieu Zaidun ko imun murakkab henteu Pik. Murakkab Pangna Zaidun ko imun murakkab kunaon Pik? kasusun tina dua kalimah. Zaidun ko imun kasusun tina kalimah naon wae? Aya kalimah Aya kalimah Zaidun, aya kalimah Zaidun jeung kalimah ko imun. gitu weh lah. Jadi Zaidun ko imun ieu murakkab.
sabab kasusun tina dua kalimah, hiji Zaidun, dua Qaimun. Zaidun kalimah isim, Qaimun kalimah isim. Engke eta mah. Contoh deui. Naon deui Gus? Contoh murokab. Bakrun kuudun. Bakrun kuudun. Ulah kuudun Gus. Qaimun. Oh, ulah Qaimun. Pi isim fa'il tina ko ada. Isim fa'il. Heeh. Idun. Bakrun ko idun. Artian Gus. Bakrun ari mangbakar. Eta ko idun anu diuk. Ta ieu bakrun ko idun murokab henteu Gus. Murokab Pangna bakrun ko idun murokab. sabab kasusun tina dua kalimah. Hiji kalimah, Bakrun dua kalimah. ko idun Ari bakrun kalimah naon Gus? isim. Ko idun kalimah naon? Isim. Engke tama dina waksamuhu salah satu ismu. Contoh deui. Koma Zaidun. Koma geus nantung saha Zaidun Mang Zaid. Tah ieu koma Zaidun murokab lain pi. Murokab Pangna murokab kasusun tina kalimah Qaimun sareng kalimah Zaidun. banyak Qaimun. Kasusun tina kalimah koma sareng kalimah Zaidun. Ari koma kalimah naon? Kalimah fiil Ari Zaidun kalimah naon? isim. Gitu. Berarti ngaran murokab pi. Perkara anu kasusun tina dua kalimah atawa leuwih loba. Contoh murokab pi. Zaidun Qaimun Pangna Zaidun Qaimun murokab. sabab kasusun tina kalimah Zaidun sareng kalimah Qaimun Ari Zaidun kalimah naon? isim. Ari Qaimun kalimah naon? Sami isim. Tuluy mufid. Berarti lamun ayeuna balik deui ka luhur. Ma ijtama apihi kuyudul arba'ah. Ngaran kalam teh perkara nu kumpul dina eta perkara kagid anu opat. Nya eta lapad murokab, mufid jeung wado. Ari ngaran lapad sora anu ngurung kana saware huruf hijaiyah. Seperti Zaidun ngurung tak kana saware huruf hijaiyah Zaidun teh aya zai, aya ya, aya dal. Nu kadua murokab kasusun tina dua kalimah atau leuwih ti dua kalimah tilu opat gitu. Contoh murokab Zaidun Qaimun sabab aya Zaidun aya Qaimun. Zaidun kalimah isim, Qaimun kalimah isim. Tak ayeuna koma Zaidun. Ieu koma Zaidun lapad lain pi. Lapad Pangna koma Zaidun eta lapad kumaha pi? sabab aya suara anu ngurung kana sawarena huruf hijaiyah. Koma Zaidun murokab lain pi. Murokab Pangna koma Zaidun murokab sabab kasusun tina kalimah fiil sareng isim. kalimah fiilna nyaeta lapad naon? Lapad koma. Kalimah isimna nyaeta lapad naon? Lapad Zaidun. Ari kalimah aya sabaraha Gus? Tilu. Hiji, Isim dua, fiil tilu, harap. gitu. Ngerti lah aku. Ya, jadi ngabalikan dulu ini. Ya, pulang tadi hapus. Hapus ya. Tarina karena mupid. Ngaran mupid ma apa dah? Faidatan. Iya sunu sukut alaiha.
ngaran mupid teh ma afada faidatan yahsunu sukut alaiha gitu lah. Atau ma afada kuluma gitu. Kuluma afada faidatan bihaisu yahsunu sukutu minal mutakalim wasami alaiha. Jadi ngaran mupid teh kuluma afada faidatan bihaisu yahsunu sukutu minal mutakalim wasami alaiha. Sakur perkara anu mere paedah kalawan paedah tamatan anu sampurna. Bihaisu yahsunu sukut kusakira-kira alusna cicing ti jalma nu ngomong jeung nu ngadenge teu kudu nanyakeun kana maksud. Contoh Jaidun ari Jaid eta ko imun anu nangtung ta ieu lapan Jaidun ko imun mupid henteu pi Itu. Jaidun ari Jaid eta ko imun nangtung banyak tuh mupid pangna mupid pi Sabab repaedah. Maedahkeun kana naon tah tina lapad Jaidun ko imun. Jaidun ari Jaid eta ko imun anu nangtung berarti maedahkeun kana naon? Maedakeun si Jaid teh keur nangtung. Maedahkeun kana kiamu Jaidin nangtungna Jaid. Jadi kusakira-kira nu ngadenge jeung anu nyarita paham teu kudu nanyakeun kana maksudna. Jaid nangtung geus paham. Aina lamun kieu in koma Jaidun in koma lamun nangtung saha Jaidun Jaid tah ieu mupid henteu geus. Henteu. Pangna in koma